Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah syukurillah. Beres-beres tadi. Abdi sudah siap ulana perwakilan di kelas agama 2 atau generator G bade nepangkeun kami Sunda anu judulna panon hideung. Mung laguna abdi ge terang buka jelas atau ente, tapi abdi kalau partisipasinya kamu ya acara lupa, jadi abdi program kelas ternyata pangkat kami sudah dulu panon hidup. Panon hidup, pipi konek, irung mancung, putri Bandung, putri saha, di mana bumi na. Diresep ka anjeuna siap wengi ka impi-impi hate abdi sarareudi teu emut dahar teu emut nginum emut kanu geulis panon hideung. Mung sakitu ti abdi eta laguna duka kami duka henteu atau eta lagu temang. Tapi sakitu abdi tiasa partisipasi kamu ieu lomba nya wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.